Heeh, loba nu ala lancur rumah tangga gara-gara resiko dapur. Matak goblok lamun nyarion imah tong malalake dapur. Daweuh bejana ayeuna rumah tangga ala lancur gara-gara resiko tengah imah eueuh. Bos Naga bawa motor, Bos Naga. Yang dipotong nya, kate. Maknya digawe kitu. Oh, aing teko atuh. Beneran enak euy. Hei, gua digawena euy. Loba nu diuk ongkoh. Udah kerjanya, Terus, Siap, bosan siap, bosan.